si Sadut ngomongnya jadi beda. Asalna geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hei, Andika, Bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iu, kuilang. Yuk. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana we ayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa petepang deui dina acara anu maneh kamemet urang sadayana. Nyaeta dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Getih. Ayeuna kantun bagian anu ka-12. Atuh mangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Di like, di komen anu saseueur-seueurna. Arah langkung pogor sareng semangat ka mamang anu nyandak dongengna. Langkung sayana upami di share sok di share kararencangan ngarah seueur anu ngiring manco kana ieu dongeng si Getih. Atuh kukitu kukieuna ngarah teu nyangklon teuing kana waktos sumangga urang ngalajengkeun deui jejer carita si Getih bagian anu ka-12 na. Sor cikopi betor simutna tarikan tali kolorna. Tumpak dungdung jes. Harita Kartiwa nanyakeun ngaran pamajikana Juragan Karmun. Nuhun atuh Juragan. Ari ngartos mah nanging saha atuh jenengan ibu kandungna Wulandari teh Juragan, supados abdi terang sareng gampil maluruhna. Juragan Karmun gancang nembalan. Sri Asih ngaranna teh Nyimas. Aden, manehanana geus tega ninggalkeun keluargana sorangan lantaran kapincut ku anu leuwih jegud sarta anu leuwih gagah hatur ngora batan kula melaan ka anak sorangan oge teu beda we di anak tere aya kanyahna pisan manehna estu tumelar kanu jadi anak. Oh, jadi Sri Asihnya namina teh Juragan. Tapi kantos penak deui can Juragan. Saatos ninggalkeun salira duaan teh anjeunna kantos dongkap teu ka ieu patempatan. Ah, boro-boro panggih atawa datang deui ka dieu. Beti saprak ninggalkeun kula duaan ge, manehana teh can kungsi aya deui datang ka dieu. Dalah ka anakna sorangan oge, labeng we poho jigana mah. Tapi keun ari ka diri kula mah sabodo teh teuing dageus dianggap lain-lain deui ayeuna mah. Ngan kula mah kahayang teh eta indungna Wulandari teh tong nepi ka poho ka anak sorangan mah komo ayeuna keur gering ripu. Mohon atuh Juragan, mohon. Upami kitu mah insyaallah kin abdi cuang tarekahan we sugan we atuh hasil sanes kitu. Sakarwati mohon laras pisan Juragan. Nyatu mudah-mudahan we engke ku abdi duaan baris diusahakeun. Tur kumaha we carana nya insyaallah pasti Ibu Asih teh upami pendak sareng abdi duaan bade langsung we diajak ka dieu manawi kersaeun kitu oge Juragan. Syukur atuh. Ari Jang Kartiwa jeung Nyimas Sekarwati geus sadia pisan mah. Rek bela ka kula anu keur kasusahan. Mudah-mudahan we cing hasil hidup duaan jeung deui cing salamet anak kula komo hayang geura cager tina panyakit parnana. Mohon Juragan, mohon Juragan. Sekarwati, hayu tuh ah. Cuang miang we ayeuna ngarah tereh maluruh ka nu ngaran Ibu Sri Asih teh. Nya atuh hayu Kang Juragan, abdi duaan ayeuna miang heula tuh nya. Tur abdi duaan ada dihapunten ya. Margi danget ayeuna tetela
Abdi duaan da can tiasa nyumponan kana pamudut salira sakumaha mistina juragan. Nya keun we Nyimas. Kula ayeuna bari sabar nungguan waktu anu hade. Tur kula kacida miharepna aranjeun duaan mampu ngalakukeun tindakan. Tur taya halangan naon-naon ngan kahadewe sing ati-ati sarta waspada. Dina mangsa ngalakukeun tindakan pomah ulah gagabah. Sabab pihak kerajaan Tumariswana khususna rajana si Purnawijaya Yuda eta teh raja licik nakeranan sifat-sifatna mata ngarugikeun ka urang. Mohon laras pisan juragan, laras pisan. Abdi memang kantos dilicikan ku eta raja teh. Dugi ka diri abdi oge kantos disiksa tur dikerem di lebet pangberokan. Mung ti payun teh abdi kabujang ditulungan ya ku Sekarwati. Jantannya alhamdulillah salamet. Tiasa bebas deui tina panyiksana eta raja anu samena-mena teh. Ceuk Kartiwa harita anu saeutik gedena geus ngabeberkeun riwayat hirupna ka Juragan Karmun. Anu nyata Juragan Karmun oge keur ngaranapan Bang Baluha teh alatan kalakuan jeung katelengasan Raja Tumariswana. Atuh geus amitan kitu mah Kartiwa jeung Sekarwati. Singgetna carita Sekarwati jeung Kartiwa duanana terus weh mariang deui ninggalkeun imahna Juragan Karmun. Malah dibekelan duit sagarupa ku Juragan Karmun teh samemeh ararindit. Singkatna carita di satengahing perjalanan dasar kudu kitu we lalakona. Duanana bat dialamprokeun deui jeung si Caping Sakti. Anu ayeuna mah ukur make iket sirahna teh henteu make Caping Sakti deui. Atawa cocotomna anu memang geus pajet harita keur ijieun jajaten ngalawanan Kartiwa. Sarta didinya aya Ki Unggara Pancasona ngajadikeun si Caping Sakti kahudang deui rasa kawanina ngarasa regreg. Kupedah didinya aya uwana nyaeta Ki Buyut Unggara si Pancasona. Nyeh si Caping Sakti manehana seuri bari nyarita. Orang dipanggihkeun deui di dieu Kartiwa Sekarwati. Bagea. Ayeuna kula datang deui ngahadang bareng jeung uwa kula Ki Buyut Unggara si Pancasona anu baris nindak Randika Duan. Ceuk si Caping Sakti mungguh gede hate. Kartiwa gancang nembalan. Andika memang teu boga kaera Caping Sakti. Eleh jajaten teh bet terus minta bantuan kanu sejen. Ki Unggara Pancasona deui kawas lain jago kolot wae. Daek dititah kudu jadi murid. Ceuk Kartiwa ngahaja nyaritana rada sugal. Sabab geus taya deui gunana pikeun Kartiwa mah ngajenan ka jalma seperti si Caping Sakti oge ka Ki Buyut Unggara si Pancasona. Anu memang kaduarana ge mangrupakeun jalma kejam jeung talenges. Setan kumaha dewek we rek menta bantuan ka saha oge deuleu. Anu penting mah eta bedog si Geti bisa karebut ku diri dewek deuleu. Ngarti Andika Kartiwa. Ari bakal mampu mah ngarebutna pek we teh teuing kainya rebut ku Andika Caping Sakti ngan ulah maksakeun lamun teu mampu bisi cilaka. Pasti bakal mampu atuh Kartiwa. Sabab di dieu kiwari aya guru dewek sakaligus uwa dewek anu bakal nindak Randika Duan sarta anu bakal ngarebut eta bedog si Geti. Yakin pisan si Caping Sakti karep jeung pamaksudanana bakal laksana tinekanan dumeh didinya harita aya Ki Buyut Unggara si Pancasona. Sekarwati kadenge harita manehanana ngilu nyarita.
Bet jumawa Andika caping rangsak. Dumeh aya batur anu bakal ngabantu. Moal mampu. Kalaku mah oge. Lawi hade marulang dewe. Lakonan hirup sorangan. Sing balenar. Ulah hayang ngaganggu wae kana katenangan batur. Tuh Wagoro. Tingalikeun ku Wagoro. Ieu bikang teh alus ngomongna. Kudu gancang ditindak ya Wagoro. Jadi iya nya anu ngaran Kartiwa jeung Sekarwati teh atuh masih keneh bau jari ngaok euy. Cetek mere pangawarah kanu kari patut mah Ki Unggara Pancasona nguntu pisan jigana teh harita yang harepan Kartiwa jeung Sekarwati. Kartiwa ngaharewos ka Sekarwati. Mundur Sekarwati. Ieu kaayan teh geus moal bisa dihalangan deui. Akang kudu nyang harepan ieu jago kolot anu teu gableg ka era. Mangga Kang. Layanan kahayangna. Ngan akang kudu apal we. Kumaha kalemahan eta ilmu si aki-aki teh Kang? Anu mana eta si aki teh? Jiga nyangking ilmu Pancasona Kang? Pasti eta mah Sekarwati. Akang jadi penasaran ilmu Pancasona teh anu kumaha seperti kumaha di kahebatanana. Naon cenah ieu teh caping sakti? Bet ngadon pating kacawis ngobrol gitu. Aya kawani eueuh cenah. Ijen jajaten ngalawan dewek si Unggara si Pancasona. Atawa geus apaleun gitu. Ka diri dewek anu elmuna luhung jembar ku pangabisana. Tenang heula Waguru. Ayeuna cuang papanas heula hatena. Cina budal heula amarahna. Kitu ta Waguru. Sok atuh, caping sakti geura papanas ku Andika. Hei Kartiwa. Hei deui caping sakti. Montong ngalelewes sia teh Kartiwa. Dengekeun ku si Laing ayeuna. Dewek menta ka si Laing. Sing harepan ieu guru dewek. Lamun nya si Laing hebat. Sakti madraguna. Sok geragunakeun bedog si getih ayeuna keneh. Lamun nya si Laing hebat ilmu. Hayo geragunakeun bedog si getih teh. Nyaheug ari kitu mah hayu. Ki Unggara Pancasona. Iraha urang rek ijen teh. Kuring masih keneh loba urusan ieu teh anu leuwih penting. Hayang buru-buru anggeus tembal Kartiwa harita. Bari rakatak. Dua leungeunana nyilang luhureun dada. Pikeun ngaluarkeun bedog si getih tina warugana. Katempo harita Kartiwa sidakep. Bibirna kunyam kinyem keur mapatkeun jampe pamake. Sima aing sima maung aing kasima ku maung lumpat aing lari maung tijalikeun aing seuri hahaha mursia mursitu cukup umur siang ukur sakitu. Harita aya angin anu nebak kana awakna Kartiwa. Sedengkeun si caping sakti jeung Sekarwati harita teh geus malundur ngajauhan pakalangan pikeun terus nyaksian anu rek ijen jajaten. Pok kadenge Ki Buyut Unggara si Pancasona cumarita. Sok gerak cacag ieu awak kaula Kartiwa. Ulah moal ngalawan kula rek cicing. Hayo geragunakeun ta bedog si getih teh. Abong kana-kana nyangking ilmu Pancasona. Jadi nangtang hayang dicacagnya. Heug atuh. Tadah ye Ki Pancasona rasakeun sia. Ser. Awakna Kartiwa ngageter. Sageus ngageter ngakebur. Sinar warna bodas ngagulung keluar tina dadana. Lila kalilan atrak jelas anu keluar tina dadana nyaeta bedog si getih. Ngalayang hareupeun dadana Kartiwa. Sanggeus bedog si getih keluar, kep bedog ditewak dicekelan ku Kartiwa.
Rasakeun ieu Ki Unggara si Pancasona. Heup. Iya. Corelak, jeleng, kurilak, kolebat. Bedog si Geti ngolebat ka cerina ngan ukur gulungan warna bodas. Saking ku cepet-cepetna bedog si Geti dina nalika digunakeun ku Kartiwa. Syuk. Bedog si Geti meuni nyerepet. Nyabat kana sakujur awakna Ki Unggara si Pancasona brak. Bahkan dadana Ki Buyut Unggara si Pancasona keuna pisan disabat ku si Geti. Brak. Cek. Dadana Ki Pancasona tembong. Laluag belah kulit jeung dagingna bijil Geti. Beunang kasabat ku bedog si Geti. Malah syuk kacrek kelenceng. Malah sirahna Ki Unggara si Pancasona oge tuluy ngagelenceng buntung sasapat napisan harita teh. Beunang kasabat ku bedog si Geti tina beuheungna nyebrot Geti hirup. Jeung lamun maseg teu nyaho yen Ki Buyut Unggara si Pancasona nyangking ilmu Pancasona, si Caping Sakti tangtu bakal ngalanyap hatena, bakal ruas ningali Ki Unggara Pancasona buntung sirahna. Tapi sabab memang geus katajir teh aku manehanana, kajadian saterusna bakal kumaha, si Caping Sakti tetep tenang we harita teh henteu ieu ngarasa ruas waktu nempo awakna Ki Unggara Pancasona ngagubrak mandi Geti. Sarta ijiran si Caping Sakti tetela henteu nyalahan. Kira waktu sababaraha detik sirahna Ki Pancasona anu buntung ragrag kana taneuh teh tembong bet ngadadak ngalayang deui ka luhur. Bari kadenge nya kakak seuri lantaran hirup kene. Hei Kartiwa, ieu kula hirup kene euy. Jasad kula anu ngagoler dina taneuh. Goat, geura hudang deui, hudang. Ceuk sirana Ki Unggara Pancasona ngagerawan jasadna anu ngagoler dina taneuh. Anu pikeun Kartiwa jeung Sekarwati mah matak hookeun. Kaget jeung teu percaya lamun mah teu nempo kajadian waktu harita. Ari sabab memang kakarak harita maranehanana nempo kumaha kaunggulanana tina ajian ilmu Pancasona. Panon Kartiwa jeung Sekarwati mencrong seukeut teu kiceup-kiceup harita teh kana badana Ki Pancasona anu tembong hudang deui bari jejarik jegan siga anu maksakeun rek nangtung. Nalika waruga badana Ki Unggara Pancasona anu geus eueuh huluan pancu nangtung set kalayang huluna Ki Unggara si Pancasona ngalayang satuluyna toh eta hulu si Unggara Pancasona napel. Sirah Ki Pancasona tembong ngalayang deui ka luhur terus napak deui kana sambungan sirahna anu tadi buntu. Jeung ilmu Pancasona teh memang hebat. Sabab waktu sirahna Ki Unggara Pancasona antal deui kana sambungan badanna, kayanana ngadadak nyambung deui. Oge tatuna anu dina dada jadi terus laleungitan balagar deui sarta lita taya tapak-tapakna acan. Nalika angin ngahileuwir nabak kana badan Ki Unggara Pancasona bareng jeung cageurna deui jeung pulihna deui Ki Unggara Pancasona. Katempo Ki Buyut Unggara Pancasona seuri meninggah deui. Ilmu Ki Unggara memang hebat. Paeh bisa hirup deui. Jadi teu mubah jeung teu gagal pantes dingaranan Ki Unggara si Pancasona. Kuring muji Ki. Ceuk Kartiwa ngahaja muji lawan.
Tapi mujina teh lain muji sanyana tapi sabalikna. Nyata tuh hebat atuh Kartiwa. Ilmu Pancasona mah moal aya anu bisa nandiganana deuleu. Kajeun 100 kali pae kula pasti hirup deui. Rek kumaha coba lamun geus kitu? Ha? Ulah waka bangga ku ilmu ki. Sakumaha hebatna oge ilmu moal aya anu salawasna hebat, pasti bakal aya apesna. Nu apes mah bedog ilaing deuleu Kartiwa. Dijulukan we si getih, tapi dewek mah teu mempan tah tina bedog si getih teh. Wah guru, tong diajak we ngobrol atuh wah guru. Gancang perenan tah eta jalma teh wah guru. Si Caping Sakti teu sabareun sigana mah. Hayang geura ningali Kartiwa binasa ku Ki Unggara si Pancasona. Ki Unggara Pancasona ngareret ka si Caping Sakti, terus ngeh ka ieu seuri bari nyarita. Tenang euy. Dewek mere heula angin supaya sumangateun tarungna. Cicing, barina oge ilaing tong loba nyarita deuleu Caping Sakti. Oh siap, Wah Guru siap. Derlah, kuring yakin Wah Guru bakal unggul. Ceuk si Caping Sakti boga kayakinan yen Ki Unggara si Pancasona bakal mampu nindak Kartiwa. Sekarwati panaseun hatena, manehna oge ngagorowok ngabobotohan ka Kartiwa. So Kang, terus Kang, kagok lah lawanan tah si Unggara Pancasona teh jago kahot atau geblek teh Kang, tuman. Siap Sekarwati siap, cuang gubrageun deui jago kolot teh. Sekarwati, guru dewek anu bakal menang mah Sekarwati. Tingalikeun geura si Kartiwa bakal modar sekali sagede oge. Hah? Mun yakin kitu pede atuh. Teu ngarumasakeun geus pernah eleh ku Kang Kartiwa. Alah, ulah sombong iring Sekarwati. Hah? Didinya anu sombong mah Caping Sakti ngabalikeun kaayaan. Kitu patembal-tembalna si Caping Sakti jeung Sekarwati. Harita Ki Unggara Pancasona kadenge cumarita deui ditujukeun ka Kartiwa. Kartiwa, gawat, geura sabetkeun deui teh eta bedog si getih teh. Dewek hayang apal, nah bet bisa eta bedog si getih nyisik nyacag kana badan kaula. Hayo, lamun manya bisa, kukule dagoan. Masih kini diberi kesempatan ku dewek deuleu. Hayo Kartiwa. Kartiwa teu nembala. Malah harita manehanana jadi terus mikir. Taya hartina jigana ceuk manehanana ngagunakeun pakarang oge. Sabab memang lawan boga ilmu Pancasona. Satiap bedog si getih ditibaskeun kana awak atawa warugana Ki Unggara. Nalika angin datang ngahiliwir nebak kana awakna Ki Unggara, pasti didinya Ki Unggara bakal hirup deui. Kitu pamikiran Kartiwa. Maka kukituna leuwih hade lemor ku pakarang pikir Kartiwa. Sat, les bedog si getih langsung ngiles asup deui kana warugana Kartiwa. Barang jeung nyelesna bedog si getih dina waruga Kartiwa, sakilat Kartiwa ngagajleng maju narajang kaki Unggara si Pancasona. Iya, cia, iya. Kartiwa teu micen deui waktu, langsung luncat maju narajang kanu jadi lawan. Ki Unggara Pancasona ningali kalakuan Kartiwa seperti kitu kadon ngeh ka ieu seuri, terus ngimbangan panarajang anu jadi lawan. Beak bengkak jigana mah rek nyacag awak dewek asa hartina meureun. Jadi kapaksa kudu lemor deui nya. Hayo diimbangan ku dewek deuleu. Dituturkeun ka hayang adi ka Kartiwa. Cuela, jeleng, kolebat. Dua jirim pating kolebat pada ngincer kelemahan lawan masing-masing. Het, hiya, cuela, jeleng, kalayang. Sakapeung dua jirim tembong pating corelat laluncatan ngaliwatan tatangkalan anu gede jeung jara langkung. Dua badan teu beda we ti kapas. Pating kalayang teu napak kana lemah,
silih tajong, silih pepe, silih serang, silih teangan kelemahan anu jadi lawan. Dua jebrot jengkang koleang dari deuk. Harita Ki Unggara si Pancasona jeung Kartiwa awakna katembong, pating jarangkang kahandap, pating koleang, terus pating dalig deug kabeunangan ku tenggeulana masing-masing. Ya, cia, corelak jeleng. Ki Unggara Pancasona seuri bari langsung manehanana nyusul tepus di ku panarajangna kanu jadi lawan. Sarta ku Kartiwa oge bisa karasa yen tebakan angin panarajangna Ki Unggara si Pancasona teh memang ngandung hawa panas. Atuh Kartiwa gancang ngagiwarkeun awakna kagigir siak syuk kilak plos bareng jeung ngeplosna panarajangna. Harita Ki Unggara Pancasona sakilat usul tepus deui ku panarajangna syuk. Atuh Kartiwa manehanana geus eueuh pilihan deui kajaba ngabendung kana daya panarajang Ki Unggara Pancasona. Atuh bantrokan dua kekuatan ngaliwatan leungeunna masing-masing geus teu bisa dipondah deui. Ya syuk suk dia des geduk des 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 bangkieung dari deug bangkieung dari deug. Kartiwa jeung Ki Unggara si Pancasona tembong pating dalig deug mundur ka tukang sababaraha lengkah akibat tina bentrokna kakuatan tenaga lapisan anu lumangsung. Ngan tapi matak aneh nalika Kartiwa ngajarik jeuk mundur ka tukang satu tas bentrok kakuatan manehanana ngagorowok. Aduh, Kartiwa tembong sumengir nahan kanyeri sarta kaget sabab dua leungeunna anu harita urut bantrok kakuatan jeung Ki Unggara si Pancasona teh bet ngadadak panas jeung heuras hese digerakkeunana. Acan oge leungit kakaget Kartiwa. Harita Ki Unggara si Pancasona geus katempo deui ngacorelat luncat narajang ka Kartiwa. Harita Sekarwati ningali eta kaayaan manehanana ruas kaleureunnakeun gancang manehanana ngacorelat luncat maksudna rek nada rek ngabendung kana panarajang Ki Pancasona anu rek neunggar kana dadana Kartiwa. Sekarwati harita geus ngagajeng luncat pikeun ngebantu Kartiwa ngan kaburu dihadang gerakanana ku si Caping Sakti. Atuh antuk nama Kartiwa geus teu bisa ngabendung panarajang Ki Unggara si Pancasona corelat jeleng kolemat suk des jebrot jelebet dua des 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 jengkang koleang ketebut. Kartiwa harita awakna ngajengkang ka tukang terus rubuh maring lemah geus teu bisa ngajaga deui kaseimbangan badana tuluy utah uger. Bari awakna jadi heuras jagreg teu bisa digerakkeun deui. Pangaruh tina ajian Bajra Wulung Geni anu digunakeun ku Ki Unggara Pancasona memang hebat oke eta ajian Bajra Wulung Geni teh. Gulang guling gulang guling harita Kartiwa gulang guling awakna bari gumaragung. Sanggeus gulang guling sakedeung terus sirahna ngulahe teu inget di bumi alam. Kartiwa langsung kapiuhan. Sekarwati anu nempo eta kaayaan langsung ngagorowok, "Kang Kartiwa! Kang Kartiwa sadar Kang!" Ceuk Sekarwati ngagorowok. Lalaki Andika mah geus modal Sekarwati. Ayo, naon deui anu perlu diharapkeun ku Andika Sekarwati? Biadab Andika Caping Sakti. Hah? Biadab. Ceuk Sekarwati harita langsung luncat narajang kasih Caping Sakti anu ngahalangan kana lengkahna rek ngabantu ka Kartiwa teh. Tapi naon atuh hartina Sekarwati maju narajang oge kasih Caping Sakti. Sabab si Caping Sakti memang nyangking ilmu kilat sagara
pangartina jelas jauh aya di salureun Sekarwati. Memeh nepi oge Panarajang Sekarwati kena kana sasaran. Harita geus kapihulan manten ku Panarajang balasan ti si Caping Sakti. Hiak syuk presak. Pereupna Sekarwati ngadius nyuruh erek narajang kana dada belah kencana si Caping Sakti. Tapi sakilat si Caping Sakti manehanana ngolemak dina ajian. Kilat sagara awakna leungit tina tetepan. Nyaho-nyaho set kolemak tak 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 tak. Si Caping Sakti geus aya di gigireun awakna Sekarwati. Satuluyna urat-urat penting anu aya dina beung Sekarwati ditotok ku si Caping Sakti. Atuh lumpuruk. Sekarwati awakna jol ngalumpuruk leuleus lir kapas anu kapupul banyu wae. Dina nalika keur kitu ujug-ujug euleuh waktosna kabujeng seep wadia balad keun atunya insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui. Ku kitu ku kieu na sim kuring amit mungkur hayu ah.